Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Wa qala nabiyuna wa habibuna Muhammad alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man syadda syadda ilan nar. Wa qala aydan sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wala yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal mukhtaramun, yang mulia guru kita bersama yang baru saja menyampaikan tausiahnya kepada kita, Al-Mukarram Buya Yahya yang dari Cirebon. Mari kita doakan bersama, mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan jasmani dan rohaninya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tungaminan didoakan sing jadi ahli surga. Mudah-mudahan beliau ditambah-tambah panjang umurnya, ditambah keberkahan dan kemuliaannya dari dunia sampai akhirat. Begitu pula guru-guru kita tercinta, kesepuhan-kesepuhan kita, ulama-ulama kita, bil khusus yang hadir pada malam ini. Kurang doakeun, kurang sadayana sing ditambih kabarokahan fi dunya wal akhirah ku Allah Subhanahu wa taala. Akhinal kiram, pimpinan acara, tak lupa segenap para panitia penyelenggara Pesta Rakyat Cibaliung, bil khusus aparatur pemerintah dari Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan seluruh jajaran aparatur pemerintah kita yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan sadayana sing selalu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Qori kita yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, tak lupa seluruh masyarakat Cibaliung yang malam ini sedang berbahagia karena pelaksanaan pesta rakyat ini diadakan 1 tahun sekali. Walaupun tingkatannya Kecamatan Cibaliung, tapi meriahnya sama dengan tingkatan level Indonesia. Hidup Cibaliung, merdeka, merdeka, merdeka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah,
Pertama, mari bersama-sama kita panjatkan terlebih dahulu puja-puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Alhamdulillah sampai malam ini Allah masih panjangkan umur kita, Allah masih sehatkan jasmani dan rohani kita sehingga kita bisa menghadiri acara pengajian yang dimuliakan Allah ini. Mudah-mudahan kita semua hadirnya di tempat ini senantiasa menjadi wasilah turunnya ampunan rahmat serta ridho Allah untuk kita sekalian. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia, Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, dan kita semua sebagai umatnya. Mudah-mudahan sadayana king cengeng syafaatul uzma kin yaumil qiyamah, amin ya Allah ya Rabbal. 78 tahun Indonesia dinyatakan sudah merdeka. Ini berkat perjuangan para pahlawan kita yang di depannya banyak para ulama dan kesepuhan karuhun orang sadayana. Dari mana mereka timbul keberanian untuk membela negara ini? Padahal mereka tidak pernah belajar perang ke Afghanistan, tidak pernah belajar perang ke Amerika, ke Belanda. Di hatinya yang pertama tertanam ruhul ibadah, itu kuncinya. Cerita sedikit ke belakang, maaf. Waktu saya masih kecil, orang tua kita, karun kita masih pada hidup, masih pada ada dulu. Listrik belum sampai ke perkampungan, jalan masih pada becek, masih pada jelek. Tapi lihat bagaimana semangatnya orang tua kita menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul. Musolah nagi garoreng kene, tihang make awi, luhur make hate, pikir make bilik, hanap lagi awi di belahan talupuh cek urang Bogor mah. Sekali datang waktu sholat terdengar pukul beduk di masjid, can aya sapeker si gayeuna. Karena kaya bedug can aya sapeker si gayeuna. Yang mau mengenapkan azan, yang mau azan dia naik ke menara ke atas. Keleweng azan lagi muter supaya kadengi ke tiap wilayah. Allahu Akbar, karena adzan muter jadi kadenge kemana-mana, can disambung ku sompok sapeker. Baru dengar pukul bedug saja, karena ada ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah kepada Allah di berbagai sudut, datang menuju ke satu tempat yang bernama Musola Tajuk Surau, masjid. Padahal suasana saat itu Indonesia sedang dijajah Belanda. Bayangkan saja 3 abad setengah, 350 tahun Jepang, 3 tahun setengah, tapi orang tua kita yang tidak pernah diajarkan untuk berperang, mereka siap mengorbankan nyawanya untuk membela tanah air tercinta Indonesia dan agama yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Berangkat ke masjid, datang ke masjid, ban musola baheula masuk area kastopan di tempat wudhu teh. Naon sababna? Kolot urang mah ararapik teu wanian salat make celana jero. Bahkan lamun berangkat di imah samping dibelitkan karena cangkeng, kadang-kadang disangsangkan dina tak-tak. Datang ke musola, porosot ke kolor, gantungkan na kastop, samping dipakai, asup ke jero musola. Waris semua penuh. Imam sujud kabeh, beres sujud aya diuk di antara 2 sujud. Talupuh awi menang belahan, beda jeung keramik didiukan kulobaan ngereket muka. Mangkaning nu siapah geus laer.
kalau disampaikan naga stop nyamper sikina hiji kahanap. Ai imam hudang Allahu Akbar, abah telat hudangna talupuh rapat manten aing kajepet. Apakah ada bahasa kapok? Tidak ada. Datang ke imah cek si mak, bah kunon balik sholat make cerik aing kajepet di musola. Yang si mak kumaha geus satu bae isukan mah pereh heula we salatna. Apa kata si abah? Salah sieun teh para salat ka aing. Aing masih modar di mushola ke lillahi taala. Kenapa ada bahasa seperti itu? Di hatinya tertancap, tertanam ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah kepada Allah walaupun nyawa taruhannya. Teuing aing ditembak Belanda di tengah jalan, teuing aing ditembak Jepang, nu penting niat aing reka bela tanah air, reka bela agama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Lalu bagaimana keadaan kita sekarang yang sudah serba modern ini? Masjid di mana-mana dibangun dengan sebegitu mewah, betul? Jarang ayeuna ningali masjid nu bareng nu garoreng nu jarore. Bahkan kalau luhurna ge tingali speaker 4 arah. Di dalamnya dengan berbagai bentuk ornamen, dengan berbagai bentuk hiasan dan lain sebagainya. Indah masuk masjid. Satu sisi kita bangga dengan Islam punya masjid yang sangat bagus, tapi yang disampaikan Rasulullah, hati-hati, wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Umat nanti akan berlomba bikin masjid bagus-bagus, pagede-gede, pagreng-agreng, tapi eusina kosong tina hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kosong dari hidayah Allah? Banyak orang yang ibadah tanpa ilmu, sudah cuek dengan ulama, sudah tidak memandang lagi kepada para kiai. Ya Allah ya Karim, akhirnya wudunya salah, sholatnya banyak salahnya. Kenapa? Tidak pernah mau bertanya kepada ulama, tidak pernah ngaji kepada kiai. Naudzubillah min. Tak doakan ya guru-guru orang, mudah-mudahan sih dipanjangkan umurnya Allah Subhanahu wa taala. Ulah wakadina sholat, ulah wakadina baca Quran pun tentu diharap jalan raya, mobil motor manising soliwer rame. 1 bulan di Cibaliung jalan penuh, rame dengan kendaraan, rame dengan manusia. Alhamdulillah. Satu saat terdengar yang azan di masjid, hayya 'alas shalah. Pakai speaker ya nama kadenge kemana-mana. Di seberang masjid belah itu ayah aki-aki rek sholat ngadenge adzan di masjid, lempang menuju masjid. Pas datang ke sisi jalan culak cilek ke kanan ke kiri ningali mobil motor sing soliwer, cek si abah iraha aing nyabrang ya. Rahesa eutik lumpat buru-buru nyebrang jalan. Umur ngeskolot tanaga nges kurang karak lumpat nyebrang jalan wungkul kacapean. Beres nyebrang tuh buru-buru asup ke masjid, tungkul di sisi jalan bari nyekelan tuur pedah tungkul wae tibelah ditu aya budak ngora merhatikeun. Cek budak ngora ya aki-aki tungkul wae tita tadi sigana ya aki-aki keur bingungeun ya balik sholat rek nyebrang teu bisaeun pugu batur karak beres nyabrang rek sholat. Budak ngora meni pede didinya cek budak ngora di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing aki-aki. Serempeng lumpat aki-aki dipangku teu ditanya heula, langsung disabrangkeun deui. Ya lamun ditanya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngamak, mun molotot ngangkatkeun samping bari nyerengket ngan menyerkan budak ngora, anggurak sia goblok aing kudu disabrangkeun deui. Budak ngora ngerasa aing ibadah lain nganuhunkeun eta aki-aki kalkah nyerekan teu narima. Aki-aki teu tahu diri. Batur mabah disabrangkeun ditulungan nganuhunkeun abah kalakah molotot nyarekan kawing. Emang salah uing naon bah sia aing karak beres nyabrang kunaon disabrangkeun deui. Yo atuh uing salah ceuk budak ngora atuh apa lain ngomong kita tadi kumaha ngrek ngomongna aing ku cicing dipanggu ku sia. Apa salahnya? Tujuannya ibadah tapi malah nyiksa aki-aki. Satu, tidak bertanya dulu. Makanya Allah sampaikan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya sama ulama kalau kita tidak tahu. Betul. Ya mereka berangkat ibadah haji, berangkat umroh, batur melatihan manasik di kecamatan aya pos bensikna.
dikasih penerangan tentang ibadah haji dan umroh, ya mah hadir acan lebah berangkat bareng jeung nu sejen blesat berangkat ke Mekah, datang ke Masjidil Haram, batur ningali Ka'bah careurik bari maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik, ieu mah sadenge-denge nurutan lebay Allah lebay Allah. Tapi kan ditepak ku tatangana ece lain lebay labaik lain ge eta mah sunamanya. Ini akibat tidak bertanya. Mari kita tanya, kita ngaji, tanya sama guru kita, insya Allah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sehingga dari istiqomah ibadah kepada Allah, dari adanya dalam hati ruh ibadah, semangat menjalankan ibadah kepada Allah, timbul ruhul jihad, siap membela agama dan NKRI walaupun nyawa taruhannya. Masya Allah. Dari mana? Dari istiqomah ibadah kepada Allah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hanya dengan berjalannya waktu semakin hari semakin modern, makin banyak alat-alat canggih dalam kehidupan kita, sehingga umat banyak yang melupakan kewajibannya. Betul? Kata Nabi, la yabqa minal qur'ani illa rasmuh, yang akan terjadi menimpa umatku diantaranya adalah Al-Quran, nanti hanya akan ada tinggal tulisannya saja. Al-Qurannya ada, tulisannya ada, umat Islamnya mayoritas, tapi mereka sudah banyak yang lupa dengan Al-Quran. Sekarang kita tanya, yang di tangan kita sering kita pegang Al-Quran atau HP? Itu sejujurnya yang ada jawaban dari diri kita. Betul? Tinggal kita apa tadi? Melaksanakan apa yang disampaikan oleh Buya tadi. Subhanallah. Mudah-mudahan selesai acara ini kita akan banyak mengamalkan apa yang disampaikan oleh guru kita tercinta, sehingga menambah ilmu, menambah kebaikan, menambah pahala untuk bekal kita dari dunia sampai akhirat. Amin. Kita kan umat Islam, kita punya Al-Quran. Nabi sampaikan, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Quran, karena Al-Quran akan memberikan syafaat, akan menolong kita nanti di yaumil qiyamah. Amin. Amin. Ya Rabbal. Saya teringat yang disampaikan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kata Sayyidina Ali, orang yang membaca Al-Quran di dalam sholat, satu hurufnya akan diberikan pahala oleh Allah 100 pahala. Kalau kita mau ngitung pahala, baru baca Bismillahirrahmanirrahim saja kita sudah mendapatkan pahala 1900 pahala. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hitung ba sin mim alif lam lam ha alif lam ro ha mim nun alif lam ro ha ya mim. 19 huruf kalikan 100, 1900 pahala kita baru baca Bismillahirrahmanirrahim dalam sholat. Kalikan 17 rakaat, 17 kali kita baca Fatihah, ditambah lagi surat langganan orang kuliah jeung kulhu. Depan orang bae tawae zuhur asar kuliah kulhu, maghrib isya kuliah kulhu. Betul? Aya imam di masjid ngimaman ngan kuliah jeung kulhu. Budak ngora meureun bosen ngadengena, beres salat dari hareupeun masjid, pas imam liwat ceuk nu saurang bari ka mana Pak kuliah, ceuk nu hiji mulih di mana Pak kulhu. Ta imam disebut Pak kuliah Pak kulhu meni beureum beungeutna, teulah berangkat ibadah haji ta imam. Ieu budak ngora nu sok berjamaah siling tanya, kira-kira ya imam urang balik ti Mekah ganti moal cenah suratna. Ceuk nu hiji moal ganti. Mainan make gerak ibadah haji lain kapalkeun Quran, nu hiji embung eleh pasti ganti eraeun geus make peci haji make sorban. Dasar budak ngora beureun iseng geus urang tarohanna 50.000 ewang. Imam dijieun tarohan. Imam balik ibadah haji ngimaman deui, budak ngora bawa duit seorang 50.000. Imam ngimaman Allahu Akbar, selesai baca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Doaan amin amin. Nu hiji bari nyilep kuliah sia. Cuk nu hiji ganti. Imam ngadengean lah ngomongkeun aing deui wae.
kamari aing disebut pakuliah pakulhu ayeuna kuliah kulhu dewa eta kebeneran imam keur di Mekah salat teu ka Masjidil Haram salat di hotel aya urang Indonesia imaman maca inna atau enak pan pendek keur di Mekah apaleun kan diganti siapa yang surat cek imam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar cek dosa orang aing menang siaka dia kan 50.000. Hiji mung eleh gedeung can beres perjanjian lagi nepi ka beres. Fasholli li rabbika wanhar a'tainakal kautsar balik deui kana inna. Fasholli li rabbika wanhar bari mikir inna a'tainakal kautsar cenah tukang muter ya muter. Fasholli inna nu tukang kesel rek menang nemalan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jampe paeh dibaca akhir nama. Makanya mari kita ajarkan Al-Quran kepada anak-anak kita, bagi orang tua kita yang masih muda, yang masih muda-muda, yang masih masa-masa belajar, kita pelajari Al-Quran, tanya sama guru-guru kita, biar mereka ajarkan Al-Quran kepada kita, sehingga kita menjadi umat Rasulullah yang cinta dengan Al-Quran dan terus istiqamah mendawamkan membaca dan menghafal serta mengamalkan isi dan kandungan Al-Quran dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillahnya di orang mah di Cibaliung aya acara naon wage tara ninggalkeun Quran betul. Ibu sedekah 4 bulan walimatul hamli ngondang kiai, ngondang santri, ngondang ajengan, tetangga baraya diundang kabeh hayang dipangmacakeun Al-Qur'an. Sok dipilihan geuning suratna ge surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yusuf. Betul? Kan biasa pan awe keur nyiram sok loba bijil panyakit ningali sangu bau nepo salaki izin nepo mito haliwat sayang utah tapi nepo duit mah anger we malotot can pernah gadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah 7 bulan sok salametan deui tah 8 bulan ada tarbiyah yang kedua dalam Islam. Tarbiyah yang pertama tadi ketika ibu hamil usia 4 bulan didinya anak teh dihirupkeun ku Allah ditiupkeun rus usik tak karasan arahim ibu tarik kaborosot di orang ngebaheula geuning sok ngondang maberang apal ka maberang aya maberang di dia aya salakina tengah puting ronda hareupeun imah beres kiih meureun kokolor teu kapake make samping we wungkul ngagoler pas ngadenge pamajikan mules beuteung di kamar pak mamahnya mules beuteung rek ngajuru kaget salaki samping dibelitkeun kana cangkeng Duren bedog tudung laken langsung dipakai tengah peting mau baterai lupat kamah maberang gegedor mak tulungan pamajikan uing mulesun bateng rek ngajuru mau burang bukan pantos siam mules aing ge mules anu hadap teu dicelanaan da poho celana katingaleun di tempat miceun beureuh tadi mana pemajikan mana itu mah di kamar pas ditinggali keur kieu pemajikan cek mah berang neng sok dicampe kumaha bahasana ge jampe baheula leres ibu dicampe cenah kumaha oleskeun make minyak galeno cuma berang auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim jurig ngingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wawuh mata wani oge wawuh siupkeun porosot lahir alhamdulillah awas tong percayakan wajurag wajurig na singkah hade eta da kolot urang mah baheula keyakinanna kuat ka Allah sampai kaya bahasa saeutik mahi loba sok aya nyesana hirup lieu ke warga teu aya susah kabina-bina tapi sanajan beri koreh-koreh cok berkah hirupna anakna sukses alhamdulillah di mana yakin ka Gusti tengah puting baheula boro-boro aya rumah sakit di urang pamajikan nyeri beuteung pak umi nyeri beuteung salaki nebak tarang modar aing lain innalillahi lain astagfirullah kalakah nyebut modar aing horeng salaki keur pusing bingung kendaraan teu aya duit teu gaduh ka rumah sakit jauh ka mana aing neangan piubareun
geus lila mikir karak ingat pan aing teh boga guru di lemur teh aya ajengan aya kiai aya kasepuhan tengah peuting rek ngaganggu rek meta ridona we meta piubareun datang ka ajengan ka kiai tengah peuting mama abah hampura tengah wengi ngaganggu waktu istirahatna ieu abdi istri teu damang nyuhunkeun piubareun mah tulungan ceuk mama ke antosan sekedap mama angkat ke kamar nulis ayat-ayat syifatina Quran ditulis karena kertas di bulet-bulet jadi segede cingir santos jadi didoaan ku mama didoaan ku ajengan ku Pak Ustad cek mama ya bawa kaimah hari itu maca bismillah jeung sholawat tempelkeun na beuteung pamajikan mareh sing yakin Allah menjagakeun mah lumpat salakina balik ka imah ieu wapak ti mama ti ajengan dikantongkan di kantong baju nu belah kanan balik datang ka imah hawa panik buru-buru salah ngodok kantong kalau kang ngodok kantong nu belah kiri aya kertas di belah kiri kusama buru-buru tadi tinggali heula nih tempelkeun cenah cek mama ieu mana nyerina ieu cenah Pak belah dia baca bismillah jeung sholawat sing yakin ka Allah pas ditempelkeun harita keneh leungit penyakitna pamajikan ada cager harita keneh salakina mama ajengan hatur nuhun doa mama dikabul ku Allah pamajikan abdi cager deui rek ganti baju ka kamar ngodok kantong belah kanan wapak ti kiai aya keneh cek salakina ieu ditempelkeun beuteung pamajikan aing kertas naon atuh ieu balik di ke tengah imah mah kertas tadi mana iya Pak coba buka naon eta pas dibuka rekening listrik ditempelkeun mama lain ku apak lain ku caina keyakinanana ka Gusti Allah mata ku'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin urang ibadah ka Allah kudu sampai datang apa yang disebut dengan al yakin sebagian ulama ahli tafsir memaknai al yakin dengan al maut hartosna hirupkeun di dalam dunia wajib ibadah ka Allah subhanahu ku bahasa jampe ge ngaburusut di orang seueur sawahnya utara rani balik di sawah bapak-bapak leungeun luhur tak-tak ai datang ka imah paculna eueuh leungeunna kieu we luhur tak-tak ceuk pamajikan apa eta pacul ka mana sia lolong sugan ieu pacul cok tingali ih ka mana pacul ieu orang pacul murad teu karasa da incok leungeunna apa dibawa ke rumah sakit tah henteu ceuk siapa siangan baperengkenan we tita tadi kunaon nih incok bah pugu pacul murah di mana buat teu karasa cek siapa dia orang jampe ku aing A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim incok sababoko dibacok ku hayam jago cok torolong tiup cager lain ku cok torolongna tapi eta ku yakin ka Allah ku a'udzu jeung bismillahna yakin kana Maha Rahman Rahimna Allah subhanahu wa ta'ala leungit eta incok langsung sug-sug abah datang ngadengi incu keur gering mana incu aing itu bah di kamar tinggali kersetip kerkejang karena demam tinggi eta ngajampe incu hawa panik poho bismillah nanti dibaca mursitu umur sia ngan sakitu mat incu dari keneh eta keyakinanana teu diterapkeun matak sing yakin ka Allah hidup di zaman ini di zaman kapanpun kalau kita berterus bisa meningkatkan keyakinan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala sambil tidak meninggalkan ikhtiar dan ibadah insyaallah selamat dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal alamin barosot lahir cek Kangjeng Rasul buru-buru tak adanan cepil budak di adanan ku bapana keleweng adzan di komatan cepil belah kiri sunnah kenapa Sayyidina Hasan dan Husain cucunya Rasulullah ketika lahir nabi anu ngadanan nabi anu ngaikomahan 7 poe tos lahir ayyuh sina ismahu baguskeun ngaran anak urang ini tarbiyah dalam Islam kenapa kata Nabi la yabqa minal islami illa ismu Islam nanti akan hanya ada tinggal namanya saja mayoritas muslim tapi mereka banyak yang sudah meninggalkan ajaran Islam memberikan nama kepada anak saja sekarang sudah banyak yang tidak pakai nama islami betul lama kalau orang sok rurumpaheun datang ke mama rek ngawaris nami kedasahan nami putri abdi kedasahan nama putra abdi di pasian nami ti mana hiji tina asmaul kedua nama-nama para anbiya mursalin nama para malaikat silahkan nama para sahabat itu adalah nama-nama yang sangat baik salah kasep namina Abdurrahman Asmaul Husna ini yang putri siapa Siti Rahmaniyah
Ini siapa? Abdul Aziz. Yang ini yang perempuan Siti Azizah. Kasih nama yang islami, ikuti ajaran Islam karena kita muslim. Insya lamun ngaran malaikat kumaha. Kita kan pernah dulu punya wakil presiden namanya Pak Adam Malik. Adam nama Nabi Adam, Maliknya nama malaikat. Itu dua, nama Nabi dengan nama malaikat digabung. Boleh nggak Pak? Nama anak saya kan 4 nih, anak saya laki semua. Kalau saya namain dari malaikat semua, yang pertama Jibril, kedua Mikail, ketilu Israfil, keempat Ijrail. Inges gede budak nyebar no di Bandung, di Jakarta, no di Bogor, no di Tangerang. Kelila indungna gering ripuh. Bapakna nelpon gara baralik dia, indung dia gering ripuh. Di mah ai trojol nu pertama datang Ijrail. Bapak anak gogorowokan di luar panto, ma Ijrail geus datang, aing can hayang pae. Barang sana malaikat Ijrail, pugu anakna ngaranna Ijrail. Boleh nama malaikat, silakan. Di kita banyak nama Muhammad Ridwan, betul. Pakai itu nama yang islami. Oh, nama Nabi siapa nak? Namanya Ibrahim. Yang ini Ismail. Hanya sekarang nama sebagus-bagus ti kolot sok digararanti. Keletik Ibrahim aing geus gede sangaran euy Bram. Keletik Ismail geus gede jadi Mekel. Awas jangan terbawa sekaba-kaba. Jangan terpengaruh oleh budaya-budaya yang tidak baik. Istiqomahkan nama yang sudah baik, pertahankan sampai akhir hayat kita, terbawa sampai nanti kita masuk ke akhirat. Amin. Lamun pakai bahasa Arab kumaha? Boleh. Hanya kalau pakai bahasa Arab tanya dulu sama guru kita, karena bahasa Arab bahasanya orang Arab, kita orang Indonesia bahasanya bahasa Indonesia. Cari nama yang arti bahasa Indonesianya baik. Siapa namanya nak? Hasanuddin. Oh, Hasan itu baik, din itu agama. Itu bahasa Arab tapi arti mana bahasa Indonesianya baik. Ieu mah ngaranan anak teu ngomong heula teu bebeja heula ka kiai, tu anak ece awewe tina bahasa Arab. Sangaranna ce Siti Migropah. Nanyakan henteu ka kiai geus gede rek asup sakola karek nanyakeun kiai emang aya migropah naon artina? Gayung. Bila kok boga anak Siti Gayung. Ada lagi bapak-bapak datang ke rumah istrinya baru habis melahirkan geus 10 poe anak can diberengaran molotot pamajikanna, Pak anak urang teh geus 10 poe can ngaranan. Geus nanyakeun can ka kiai lah atuh mah ala kadar ngaran bapak ge bisa. Poe naon lahirna? Rebo. Jam baraha? Bada asar. Cupla pusirna Jumaah, dihitung ku salakina Rebo asar Jumaah, asar rebo Jumaah, sarboa ngasmi sarboa. Itu artinya apa? Kita muslim tapi belum melaksanakan perintah Islam. Betul. Sebagiannya itu harus dilaksanakan, termasuk apa? Memberikan nama yang islami. Ini adalah sebagian ajaran Islam. Kasih kepada anak kita, cucu kita nama yang baik, biar jadi doa nanti di akhirat selamat. Amin ya robbal alamin. Selesai diakikahin, baru kesananya kata Nabi, ayyu'allimahul kitabah, ajarkan Al-Quran kepada anak-anak kita. Makanya di orang Sunda sok aya bahasa naon tuturut. Kurang disebut tuturutan, indung nu maca anak nurutan, neng kadieu ngaos jeung umi canak tuturutan anak, turutan uminya bapak taba bapak taba di rumah mu bapamu turutan ku anak, alif domah umim kasroh mi umi turutan ku budak capek geus bisa ngomong geus bisa ngejah, mama neng udah bisa, coba mama pengen dengerin ya mah. Iya, mim patamata patata mim domahmu matamu celangung saja beda bari molotot merengka indungna. Coba tadi kita dengarkan Qori Internasional membaca Al-Quran tadi, subhanallah, semua seperti terkesima. Diam, kenapa? Karena ada zaukun nikmah dalam hati kita mendengarkan kalam Allah yang dibaca oleh Qori kita tercinta. Alhamdulillah. Bagaimana bayangan kita tadi? Mun anak aing bisa baca Quran model gitu, betul? Minimal kalau anak sudah bisa baca Al-Quran, insya Allah di saat kita nanti sudah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geus ngakoler, geus terbujur kaku, ruhnya sudah keluar dari jasad,
anak darah riuk nu hiji bari emok nu hiji bari sila bari neteskeun cai mata bari maca Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Netes cai mata bukan air mata yang dinilai diberikan pahala oleh Allah, tapi basah lidahnya dipakai membaca kalam Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Tuh hiji keur maca tabarok, tuh hiji keur ngadoa, selesai dimandikan kemudian dipakaikan kain kafana, digotong dibawa ke masjid. Anak yang sudah punya didikan agama, lidahnya tidak akan diam menghantarkan orang tuanya ke pekuburan, pasti sambil berzikir la ilaha illallah la ma'buda illallah la mawjuda illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai ke pekuburan tilu urang di jero kubur geus larangtung rek nampak mayat diturunkeun tina pasaran. Ternyata setelah masuk di dalam kubur orang yang sudah meninggal semua akan diperlakukan sama oleh orang-orang yang hidup. Betul. Kabeh ngan saukur dibungkus kain kafan, digolerkeun di luhur tanah di jero kubur. Sugan di dieu mah rada beda. Pan ieu mah jelema beunghar beres spring bed handapna aya nu kitu? Tidak ada. Oh ini mah Pak RT bager ke masyarakat tong digolerkeun urang tangtungkeun wae. Punten Pak RT. Mau orang kaya, mau pejabat, mau orang miskin, yang tua, yang muda, laki, perempuan, semua sama, hanya dibungkus kain kafan, kabeh digolerkeun leluhur tanah di jero kubur. Betul. Makanya kalau kita perhatikan ikatan di atas kepala, tengah perut, di bawah kaki itu akan dibuka lagi. Kenapa dibuka? Kita akan dihidupkan kembali di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa taala. Beres dibukaan sang hareupeun ka kiblat. Tutupan make papan make awi, tanah anu tadi digali dibongkar deui, dipaculan, digarpuhan, diurung, dipacat, ditincak la ilaha illallah la ilaha illallah. Jadi kuburan padat. Sudah selesai ditalkinkan, selesai baca doa akhir mayit, semua akan bubar meninggalkan kita sendiri di dalam kubur. Betul. Suami akan meninggalkan istrinya, padahal dulu waktu hidup dia pernah berjanji akan sehidup semati, tapi buktinya pemajikan maut salaki mah balik deui ka imahna. Betul Bu? Anak yang ibu rawat sebegitu banyaknya, tidak ada satupun yang akan menemani ibu di dalam kubur. Semua akan meninggalkan kita, sendiri kita di dalam kubur. Allahu Akbar. Culang cileung ceuk Pak RT mangga rek arwi mati heula, abdi marek ngarapikeun heula ieu. Kembangna can diaurkeun, caina can disiramkeun, tutunggulna can ditangcepkeun, eta Pak RT ku bager ngarapikeun heula kuburan. Beres dirapikeun, Pak RT terakhir meninggalkan kuburan, langsung 7 langkahnya dihitung oleh malaikat. Ruh kita yang dicabut tadi oleh malaikat Israel, wallah dibalikeun deui kana jasad urang. Posisi keur kieu, pas ruh masuk mata bentak, darah jalan lagi, napas ada lagi, hidup lagi di dalam kubur. Cek ibu poek amat ieu, aing di mana ieu? Asana aing tadi keur dahar jeung salaki aing, rupana maotna kaselak. Cek bapak-bapak motor aing ka mana ya, pamajikan aing ka mana? Rupana kerina motor ragrag, langsung meninggal di TKP. Datang
jalan ke alam kubur mulai ngarampa naon dina leungeun aing loba kapasan nya bakana beungeut aya kapas ning ieu kamba bau lumpur bau tanah ning ieu aya awi ning ieu aya papan semua akan menjerit di situ apalagi ketika sudah sadar kalau dia sudah ada di alam kubur gelap belum ada cahaya lalu apa yang akan jadi teman kita siapa yang akan datang kepada kita saat itu amal kebaikan kita akan datang menghampiri kita akan datang jadi teman sejati kita di alam kubur menerangi alam kubur kita amin ya Allah ya Rabbal datang ti jauh nyamperkeun cahaya segede lilin leutik pas geus deukeut bray awak katingali dibungkus kain kafan terhimpit di satu lubang yang sangat sempit jangankan berdiri rek diuk sirah geus mantok manten kana tanah ya di mana ya dengan izin Allah eta cahaya segede lilin bisa ngomong aja teu kudu gogorowokan jejeritan di dia percuma moal nu ngadengeun emang gimana ya dengekeun di luhur sorasa anjeun geus di jero kubur dan cek saha ya jero kubur suara dari atas terdengar oleh jenazah di dalam kubur tapi jeritan jenazah di dalam kubur di atas manusia tidak ada yang bisa mendengar akhirnya salakina balik di kuburan keur ngagandong anak nanu leutik da milu ka kuburan eta budak di tengah jalan ingetan ka indung gogorowokan mama ibu siapa yang tidak kenal dengan suara anak cek ibu eta suara anak aing di luhur tuh anak anjeun karak balik di kuburan ngaturkeun anjeun biar tuh ke di panggung ku bapana bari ngusapan tongong budak teulis ulah mamah anu hae isukan ge meunang deui mamah mah ibu keresieun di jero kubur sorangan kadenge salaki ngomong kitu mun aya hareupeun mah tadi cakar ku aing Allahu akbar ya Allah karim cek ibu anjeun saha make nyangan kuburan abdi anjeun saha make ngabaturan abdi cek eta cahaya ai keur harita di Cibaliung ngayakeun santunan yatim ngayakeun pembangunan masjid ngayakeun acara maulid nabi maneh mere sabar duit ka panitia ibu ingat diingat-ingat asana abdi masian 20.000 bener ya lu 20.000 kusabab ibu ikhlas setelah diingat-ingat ya ayeuna hadir jadi cahaya menerangi alam kubur ibu jadi teman sejati ibu abdi lain ngasaukeun di dieu ngarencangan ibu tapi sampai ibu asup ke akhirat abdi bakal ngarencangan ibu amin ya Allah ya Rabbal segede lilin ge caang di jero kubur ai pas bray ningali kuburan nu belah ditu ning itu mah caang masih lampu 100 watt pan eta mah 100.000 berena tuh ibu-ibu mangkani aing tadi ngasupan 2.000 kana koropak mentukos kicak-kicak di jero kubur ya. Yang dilihat bukan dari nilai besar dan kecilnya tapi dari keikhlasan hati kita walaupun kecil kalau ikhlas insya Allah besar pahalanya walaupun besar tapi kalau tidak ikhlas tidak akan ada apa-apanya betul bukan orang India sok nyinggungan orang Indonesia merege hese rek mere lamun rek mere ke demeng kene sungkrukeun wae tah judul lagi bebeakan ieu mah koropak liwat pura-pura nunutan liwat koropak cenghar deui sakali mawa duit 3 rupa 100.000 50.000 jeung 1.000 di kantongan dihijikeun koropak liwat kodok kana kantong heuras 100.000 gede teuing tah ieu rada lepek 50.000 tah ieu pang lepekna 1.000 teu ditinggali heula cokot asupkeun kana koropak liwat ngintip ningali kana kantong nu 100.000 nu teu aya eta bubar salat batur geus nerepi ka imah masing-masing ieu mah hayu we cempelu hareupeun pato masjid jeung DKM naon mang teu balik cicing wae salah ngasupkeun duit eta geran deui astagfirullah insyaallah semuanya ikhlas beribadah amin ya Allah ya Rabbal kalau ikhlas kan enak tenang kelihatannya segini sudah tengah malam subhanallah yang nggak ikhlas kan udah kelihatan duduknya nggak tenang kita dengan usah disen besar geser ngangan sendal pura-pura kacai korolos balik banggelan ka ibu-ibu ditusuk anu ngaji kos kitu eta ya datang ka imam foto imam can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang ni pede blower alung-alungkeun kana kasto nya beres mukaan tiung aya RT namun Assalamualaikum salam ngintip na janela hihihi aya Pak RT
rek nyamperkeun RT keluar nyabak sirah teu make tiung meureun era joko tiung tidak kastop meni pede bari lempang teu dicileuk heula nyo tiung lesang murag duka cokot sempak salakina ringplekeun ngasirah kemudian pantau RT bari tungkul seserian eta RT nah si RT seserian wae eta tingali kana kaca pas nyiluk innalillahi. Makanya lihat ikhlasnya ulama-ulama kita mendakwahkan agama Allah, para ahli Allah ketika berjuang Islam. Ya Allah ya Karim, kita kenal di mana? Di Cirebon. Ada siapa? Sunan Gunung Jati, Raden Syarif Hidayatullah. Ketika muraqabah dan musyahadahnya di Gunung Jati dapat gelar Sunan Gunung Jati. Demak, Katilangu ada Raden Syahid berguru ke seorang waliullah Sunan Bonang, diijazahkan satu doa, Allah waj'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sabira wa fi a'yunin nasi kabira. Menguji keistiqomahan dan kesetiaan seorang murid dibawa kasih siwahangan ditangcepkeun itek Sunan Bonang. Cek Sunan Bonang diuk dia didinya sanuntung kulacan balik di tempat iya dia ulah wani ngeser saja dengan syukur saja kau siap laksanakan. Sunan Bonang berkeliling dakwah Nusantara, dakwah Islam ya ke seluruh Nusantara. Kemudian Raden Said duduk di situ sampai terus berdoa kurang lebih sampai 3 tahun duduk di pinggir kali nepikeun kalukutan awakna. Sunan Bonang di kadinya awak Raden Said geus pinuh kulukut, maka wajar menang gelar Sunan Kalijaga. Ayeuna ge diurang loba nunurutan nganti balik Sunan Jaga Kali. Ari ge nyekel joran, nyekel jejer sisi wahangan. Aya nu sok nguseup aya? Sarua jeung uing resep nguseup. Ya, hobi boleh, tapi jangan meninggalkan ibadah. Insya istiqomah, sabar mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala sehingga para aulia Allah mendapatkan karamah, kemuliaan dari Allah, para anbiya mursalin sampai nyawa taruhannya sehingga diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama-ulama kita Allah berikan maunah, orang-orang soleh Allah berikan maunah, Allah berikan pertolongan sampai ayat bahasa saciduh metu saucap nyata, apa yang dia ucapkan dia inginkan dikabul Allah Subhanahu di mana tina istiqomah ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan orang sing bisa istiqomah ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Kaduana hati orang mudah-mudahan sing bisa ikhlas menjalankan perintah Allah. Allah berikan kekuatan ke dalam hati kita untuk menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Doakan guru-guru kita panjang umurnya, sehat jasmani rohaninya. Amin. Allah kabul seluruh doa dan permohonannya. Amin. Sehingga kita sebagai murid-muridnya mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan acara ini mendapatkan berkah dan ridho Allah. Amin. Apa yang sudah dikorbankan baik harta, tenaga, pikiran dan lain sebagainya oleh seluruh masyarakat Cibaliung, oleh pimpinan-pimpinannya, oleh pengurus-pengurusnya, panitia-panitianya, semuanya mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkah kita mudah-mudahan menjadi ampunan dosa. Niat kita yang baik untuk menghadiri pengajian ini, Allah angkat derajat kita dunia akhirat. Harapan kita yang terakhir, di mana kita dimatikan Allah, mudah-mudahan husnul khatimah, mati dalam keadaan membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Terakhir, tawakal Allah, pasrahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala setelah memaksimalkan ikhtiar. Apa yang disampaikan oleh guru-guru kita laksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari berkaitan dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun nanti hasilnya maksimal dan tidaknya seperti apa dan berapa yang akan Allah kasih kepada kita, sudah pasrah diri kepada Allah. Yang penting ikhtiar kita maksimalkan, ibadah jangan ditinggalkan, biar kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Hapunten, mudah-mudahan sasireun sabeunyeun sing aya manfaat, sing aya barokahna, tos pasti serlepat serang salahna nyuwunkeun siapunten anu sageng-agengna. Bade ngampura ka abdi bade.
Mohon maaf, jangan beranjak dulu dari tempat duduk kita semua sebelum ditutup doa oleh guru kita, karena doa adalah senjata buat kita semua orang mukmin, orang Islam, biar kita diberikan kekuatan zahir batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa yakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada guru kita Kiai Haji Iqbal Iskandar atau Ki Bedug yang telah memberikan tausiahnya kepada kita semua. Mudah-mudahan apa yang telah kita dengarkan bersama pada malam hari ini dari Buya Yahya, dari Kiai Bedug dapat kita amalkan dengan baik di rumah masing-masing. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Menginjak acara yang selanjutnya yaitu